kepada ulama Madinah, sahabat-sahabat pemimpin dia orang saya kalau berjalan amat menupai segala dunia jajah dan sepatu utma amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kurang masih neraskeun kana cabang sadayana nyaeta orang buat salah satu dinukil dina kitab Fathul Bari Ta'ala mali abdil mu'mini indi jazaun idza qabaltu sofiyahu min ahli dunya tumma tasabahu ilal jannah. Sabda Rasulullah SAW di hadis sanad Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu muningakeun nya Rasulullah SAW kantos muningakeun ieu diskusi Allah Ta'ala ngadawuh mali abdil mu'min. Nah, teu aya balesan nu sesuai keur hamba kami anu iman indi jajahun ida qobatu sofia nyaeta balasan teh keur hamba-hamba iman tadi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Keur hamba-hamba iman keur lamun kami nyabut nyawa min ahli dunya jama-jama anu dicintai aku Allah, dikasih aku Allah di dunia. Tumah tasababu ila jannah. Kemudian eta jama teh rela jeung sabar, maka jaminanana pahala nanti Allah kayasannya siwal surga. Orang wihandai saur Allah Subhanahu wa taala dina ieu hadis qudsi nyaeta mali abdil mu'minina indi zajaun ida qobatu sofia, maka teu aya deui pahala atau balasan anu pang adil-adilna nu sesuai disagedeun Allah Subhanahu wa taala nyaeta hamba-hamba nu iman mina ahli dunya anu dibika cinta ku Allah di dunya tumma tasabahu ilal jannah, kemudian dia rela jeung sabar, maka teu aya paling payus pahalana iwati jadi ahli surga. Jadi keur urang sadaya tina sebelum orang mendapatkan cinta, salah satunya sabar. Wallahi yuhibbus sabirin. Jadi Allah minta cinta ka zaman sabar. Lamun orang mampu jadi jalma sabar, maka cinta Allah bakal datang ke orang di dunia. Maka wajar buah dina kesabaran orang mendapatkan pahala yang luar biasa, yaitu surga Allah Subhanahu wa taala. Tapi sabar teh teu gampang kitu wae. Sabab sabar teh sesuatu yang berat nu kudu dijalani ku urang, di mana tantanganna luar biasa.
tong boros dina musibah dina ibadah. Dina ibadah wae kudu sabar. Dadi sabar-sabar teh ibadah maka halorean kali itu. Kemudian musibah termasuk dina kamaksiatan, ningali kamaksiatan dosa. Maka urang sadayana lamun mampu urang sabar dibika cinta ku Allah di dunia nalika urang dicabut tadi nyawa yang urang ridho sabar insyaallah. Bapak Ibu sadayana lain di gedung hulu di luar gedung hulu ge seueur jalmi sarumping ka abdi nalika menuju sakaratul maut. Nalika kula menuju sakaratul maut sarumping mental pendapat yang saja Pak. Sakaratul maut sesuatu di tahapan yang dilalui oleh seseorang untuk tahapan yang dilalui sebelum datangnya kematian. Itu hal yang pasti. Cuman sakaratnya beda-beda, cara sakaratnya pun beda. Tahapannya akan seperti itu. Sebab kecap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesuatu yang pasti bahwa pulang ke Allah itu bertahap balik ke sekaligus. Maka tahapan-tahapan aya geuring heula. Kemudian sakaratul maut, kemudian maut, geus maut diibakan, dikafani, disolatan, kemudian dikurebkeun. Tah eta tahapan. Geus kitu teh nunggu heula transit di alam barzakh, di alam kubur. Maka cara anu kadang beda. Aya anu sakaratna digampilkeun. Ngan cekrok we batu kungkur. Ngan ceklek kungkur. Jadi beda-beda sakaratul maut. Maka orang sok doa Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, gampilkeun mudahkeun nalika abdi menjalani sakaratil maut. Gampang jeung susahna sakaratul maut bakal kembali karena perilaku orang sadaya dan karena tingkah laku orang sadaya. Kan terus kapungkur dijelaskan sebuah tahun kapungkur sigan bahwa ketika orang datang sakaratul maut maka setan bakal ngagoda ke orang luar biasa daratan. Nabika soal cakap akan bersakaratul maut bapak, ma, tuh bapak geus datang, tuh emak geus datang, tuh adik geus datang, tuh lanceuk geus datang. Geus marau teh cenah daratan. Padahal eta teu aya lian diwati panggodana setan. Nalika datang sakaratul maut oge sami. Kumaha karesep urang di dunia, maka datang setan. Sakumaha karesep urang di dunia. Mun urang karesepna karena naon gitu. Setan bakal datang ngagoda. Ku aktivitas urang sapopoe anu bersifat negatif. Tapi ketika orang positif, maka insya Allah lain setan terdarahkan, lain tengah goda, tapi karena kasorehan kurang, Allah gampilkeun di riwayat sanes ya ayat Tuhan nafsul mutmainah, eta mah jiwa tenang, maka dengan penuh ketenangan pulangnya dan jiwa orang tenang. Ya ayuhan nafsul khabisah, ketika kurang hirup minuh kasolehan, maka malaikat Israel manggil orang dengan sebuah jiwa, panggilan jiwa nuhade, hei jiwa nuhade, keluar anjeun
tina eta raga tanpa kudu mere rasa kanyeri saperti cai anu bae ku karotna tina eta wadah. Ngan kerja wangkelan ya ayuhan nafsu sayyi'ah, hei jiwa anu goreng keluar anjeun tina eta raga kaya dipaksa keluarna. Maka aya mari dina eta riwayat disebatkeun dipaculan bugalku anu di kawas pacul gitu. Tapi kalau berkuk tubuh bubukuan kabeh dinaon di paculan seperti benang wol anu kabaseuna barabae ting barabae tahu sebab nyumput geus teu kabayang nyarina paragatna dicabut nyawa cacak-cacak nu soleh sakitu nyarina komo nu salah. Maka orang toleh ngadoa ka Allah, Allahumma hawin alaina bisyakaratil mamut anu kudu dituturkeun ku husnul khotimah. Selalu orang untungan ilmu kehadiran, maka insya Allah dipermudah sakaratul mautna. Kalian orang bakal menangkan gelar husnul khotimah. Nu paling indah kematian adalah ketika orang-orang anu di dunia menjalani kehidupan dengan penuh kesabaran. Maka eta teh hal yang paling terindah dengan kehidupan orang sadaya. Tadi aja orang teraskeun orang sambil tanya jawab ya, biar menaroskeun mana. Ngaji aya ngaji. Dan naroskeun. Oh, nundutan kenenya. Oh, nundutan kenenya desa wios. Berejeung nundutan we. Raskeun lah. Yo. Orang teraskeun masih bidau Rasulullah SAW. Idza hadasa ala abdi musibatun fi badanihi aw malihi aw waladihi fastaqbala dalika bisabri jamilin astahyallah yaumal qiyamati ayyam sibalahu mizana aw yamsuru lahu diwana. Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hadasa ana abdi musibatun nalika terjadi musibah ka salah saurang hamba fi badanihi boh kana awakna aw malihi boh kana hartana aw waladihi atawa ka anakna saterasna pastaqbala saterusna pastaqbala zalika bisabri jamil kemudian dihadapi eta musibah dengan sebuah kesabaran jamil istahyallah yaumal qiyamah. Kasabaran anu hade mangga dina sabar maka dina poe kiamat Allah tuh dina poe kiamat jamil istahyallah yaumal qiyamati ayyam sibalahu maka dina poe kiamat Allah merasa malu kenaon malu ka eta jami anu sabar mizana aw yansura lahu diwana kage naon kage masang timbangan keur eta jalma oge Allah merasa malu untuk catatan amal keur eta jalma saking sabarna uihan deui Pak indahna kesabaran. Lamun idah ada salah di musibah dan fibadani lamun hentumi hiji musibah kahiji hambaku kahamba Allah fibadani boh eta musibah kana dirina kana awak
au mali kana hartana, au waladihi atawa ka kulawarga ka anak-anakna, pastaqbala dalika bisobri, maka dihadapi ku eta jalma berbagai macam musibah tadi dengan penuh kesabaran bisobri jamilis tahya wa yaumil qiyamah. Setelah dihadapi dengan penuh kesabaran muhade, maka Allah merasa malu ke kue kiamat ayang sibalahu mizan. Lamun Allah ngajadikeun mizan timbangan rek nimbang eta jalma teh di kue kiamat, Allah memasak timbangan teh ngarasa isin. Au yang surulahu diwan, jeung ketika Allah rek ngabentangkeun catatan amanah Allah ngarasa isin. Saking dahsyatnya ieu kasabaran. Mimiti ibadah ini urang pada nyaci, pada maki, dicaci, dimaki, dihina, diceceleh akhlak dasar terhadap diri urang sorangan, atau gering mengalami sebuah penyakit yang parah di najasadiana. Kemudian tapi urang sabar we jeung sabar. Dikitu kieu ku jalma sabar, meunang ngadangan penyakit sabar teu aral subah gitu. Kemudian au manihi hartana, aya nu maguna sika, aya nu maganggu, tapi sabar we teu dilaporkeun ka polisi. Sabar mengikhlaskan diri, ngaridokeun diri. Au waladihi atawa anakna, bu anakna dicabut ku Allah maut, di mautan putrana, di berbagai macam sikap perilaku tindakan anaknya nyoba jadi kolot, meskilah meskitulah nyoba jadi kolot, pika keuleun, pika sebeleun, pika aleleun we kitu tah, lain pika hadeun, pika resepkeun, tapi sabar we kolot. Pastaqbala, kemudian dihadapi eta berbagai macam permasalahan musibah, ujian dalika bisobri, ku kasabaran anu hade, maka Allah bakal ngarasa isi di poe kiamat ayang sibalahu mizan, ketika Allah masangkeun berlakukeun yaumil mizan ka eta jalma timbangan, au yang suruh lahu diwana. Oke, Allah naros isin ketika membentang catatan amal kereta jalan. Luar biasa dahsyatnya, sampai Allah merasa isin kaeta jalan. Maka menurut dicoba, ya Allah salah naon atuh abdi teh dosa naon ya Allah, geuning kieu-kieu teuing gitu. Abi pada we ngahina batur, pada we mencaci maki ku batur, ngagoreng we ku batur. Dosa naon, salah naon, ulah dosa naon, salah naon. Ya Allah abdi rumah seueur dosa, ya Allah abdi rumah seueur lepat, sehingga batur abdi teu boleh we mencaci, teu boleh ngahina, teu boleh ngagoreng saja mana kitu ge masih aya kesalahan abdi ya. Aya kene kalemahan abdi, aya kene kekurangan abdi. Maka wajib sabar itu nyaeta ulah lemah wa ma dhaufu. Bagaimana memperbaiki kekurangan kita, bagaimana memperbaiki kesalahan kita, bagaimana membuat diri kita kuat, jangan lemah. Tarik kita evaluasi ibda binafsi yang membawa kepada sebuah perubahan yang lebih baik. Jadi ulah jangan batul tuh, tampok diri seorang, salah diri seorang, korehan naon kekurangan, naon kesalahan, jeung naon kelemahan aya di diri urang. Perbaiki, maka orang jadi kuat kan itu. Boh ka diri, tadi ujian boh harta, boh anak. Ibu bapak sadaya termasuk geuning. Nabi Ayub alaihissalam belasan tahun teu pernah mengeluh, teu pernah aral subah, dijalani dengan penuh kesabaran. Maka ketika dina hiji waktu rek salat, eta bilatung borokna borok anu subhanallah bilatungan
diecak-ecakeun heula bilatungna kana daun, terus diwuduan, terus sholat, tas sholat diterap-terapkeun deui moal aya manusia model kitu kiwari yang membiarkan bilatung hidup dina eta borok nu aya dina awak. Saking sabarna Nabi Ayub alaihi Robi ini masanya dulu wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, pangatur abdi saestuna. Tuh. Abdi teh teu damang ya Allah. Tapi abdi sabar ngadangan teu damang. Tuh, sabar ngadangan teu damang. Saupami ya Allah teu damangna abdi mantak ngajantenkeun dihapusna dosa-dosa abdi. Abi ridho, abi rela, abi ikhlas ya Allah. Damangkeun abdi ya Allah. Wa anta arhamur rahimin. Jeung ngumpul Gusti anu Maha Welas tur Maha Asih. Lamun Gusti wae Maha Welas Maha Asih teu ngadamangkeun abdi, kudu kasaha deui ya Allah abdi nyuhunkeun. Kudu kasaha deui abdi nyuhunkeun didamangkeun. Gitu. Ayo urang geuning saeutik geus kumaha? Ngesara subah nes buru-buru ka dokter gabung nadangan tanya manusia biasa wajar ka dokter kudu udah ikhtiar muamalah eta mah lamun cicing we berarti euy tidak apa dokternya beurkeun tuh dan nyagirkeun mah geus saeutik jama berobat ka Singapura anggar we teh cageun. Kitu mah dawaun dalam rangka berobat neangan obat, ikhtiar obat. Da sipauna mah milik Allah nu nyagirkeun mah. Maka indah doa Nabi Ayub alaihissalam dina surat Al-Anbiya. Rabbi anni masaniya dur wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, pangatur abdi saestu Nabi teh teu damang ya Allah. Maka saupami Gusti teu ngadamangkeun abdi kasaha deui abdi teu nyuhunkeun didamangkeun. Sareng Gusti teh Maha Welas tur Maha Asih tuh gitu. Maka ketika diperintahkan ku Allah saking sabarna Nabi Ayub alaihissalam, Ayub adin asup ka guha adin mandi dina eta cai guha. Maka begitu tos tiba langsung malurang eta borokna borok nu hanya ulang minum borok eta gitu kayaknya tersinggung gitu bunyanyahan lah gitu borok bilatungan bari jeung bau kucai eta guha langsung damang saharita tuh dan sabar. Maka ayat nikmat mual karadapan ku jalma sehat, nikmat kiparat dosa nalika dibere geuring, tapi geuringna sabar. Salat teu ditinggalkeun, istighfar teu boleh. Ya Allah, ditampi ku abdi teu damang teh ya Allah. Rumaos abdi teh lepat seueur kalepatan ya Allah. Rumaos abdi teh seueur dosa ya Allah. Mugi jadi kiparat, mugi janten pangurang dosa kangge abdi. Kumaha cenah nu geuringna teu daek ibadah mah jadi kiparat gitu. Maka kan mun geuring we ambil loba ngurangan dosa mah mun daek ibadah geuringna di mana geuringna teu bari ibadah nambahan kumaha cenah bari ibadah tapi aral subaha ada mah jadi kiparat da kumaha ditarik mah ya Allah ditampi yeun nada amin nadangan kanyeri kan tadi badabi badani nutumi ba kadiri sarua geuringna termasuk jalan dengan penuh kesabaran sehingga tapi ulah menta ya Allah geuringkeun abdi bisi aral subaha ulah atau lah ya Allah uji we abdi musibah naik ulah dipenta can tantu orang sanggutan ketika terjadi jalanilah itu. Ketika terjadi jalani
Ukuran sabar itu lain di tengah-tengah, tapi di awal langsung menahan sabar, tidak artian menahan, mampu menahan diri, sekaligus orang ngerem ngadabal cakram pakem, itulah sabar. Itu maksudnya. Nah, jadi mun maksudnya yang mencaci anu mangki, mun kapancing can sabar. Tapi hari takene ulah pernah kapancing. Nah, eta salah satu kedahsyatan daripada sabar teh ternyata luar biasa dijanjikan ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga dina ibadah naros. Tuh. Kumaha cenah? Barudak ayeuna ngadalulag jam 2 geus wah ngadalulag bari gogoro kan teu puguh. Apa pula ka barudak? Nu apa berarti can sabar gunanya bersyukur ka barudak. Ulah kawas dina naonnya aya tiktokan viral. Barudak ngaudangkeun sahur kana toa jam 2 dah dicarekan ku aki-aki. Digebuk ku aki-aki salah itu teh. Urang urusan sabar. Terus bersyukur ka eta budak sakitu ge berinisiatif aya kainget. Tuh, beperieur kalau tengah udang atuh-atuh budak gitu. Jadi bahari ayeuna budak kolot, lain kolot udagan gitu. Aya itu sok nakolan beuleuh-beuleuh kolot. Baru berinisiatif biarkan. Itu salah satu di urang ada naon komplekna mayoritas muslim 100%. Biarkan itu bagian daripada suasana Ramadan supaya naon ada kesan tersendiri di bulan Ramadan, ayat ciri khas di bulan Ramadan, sehingga barudak akan teringat oh iya Ramadan ada perbedaan di antara bulan-bulan mulai. Tanggapi dengan kesabaran di barudak. Oh keluar pantau nyarekan nepi ka akhlak dasar ka barudak nu marawat beduk bari ngahudangkeun sahur arana ge budak nakol bedukna teu beraturan, kemudian bari haleui budak arana mun nu kitu nakol pantes teu pantes da kolot budak mah wajar. Nah ini berarti perlu dengan kesabaran. Jam 2 habis ngaji. Nah, kan ieu mah petani we nya. Upami bini teras pare, teras kuburit. Nah, urang kan pasti emosi. Kudu sih japrak kita kemana? Ya, ini kasus Orang teh capek dimimiti nerakor gagal ngararata tandur ngarambe. Kemudian ketika geus tinggal manen pare urang kubeul tinggal di fakta Cilalai rancak Cilalai lamun bersaat pare sabaraha hektar 80 hampir 90 hektar rancak Cilalai. Kadang 2/4 setengahnya, kadang 1/3 habis ke pare-pare kota digenes kuberi tambah apa merasa ketika boga sawahna tambah ambak parena kuberi mangga tambah peak kuberi dibeakeun kabeh teu disesakeun diracun lah karena emosional ari beutik makhluk sana makhluk alfa ari pare usaha nu aku dihirup ku sabar ari urang nu boga sawahna makhluk saha nah, alam nu Allah beurit nu Allah manusia nu Allah maka Pak ya aya hiji kunci petani abi mah keur zaman sok melak pare tara ku beurit sabab naon Pak begitu geus lare mulai gede ya ngobrol jeung eta pare sentuh urang hiji-hiji tangkal
salurkeun zat asam urang. Leungeun kita itu tangan kita mengandung zat asam. Gitu. Maka ketika orang dahar kunaon disunahkeun ku Kanjeng Rasul pujari kaya kusero. Inilah zat asam yang akan mampu membantu pembusukan makanan. Maka pare lamun ku urang dikecemal hiji-hiji dicekel, sok moal pernah ku beuli. Praktekkeun tapi dengan bahasa kumaha nu santun, ngadoa ka Allah gitu. Ya Allah, ieu sarehatna abi melak pare teh ikhtiar muamalah pakasaban abdi. Ya Allah, abdi nitip tina sagala gangguan hama jeung beurit sok dengan bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Moal geuna kaserang ku beureuh, moal ku wareng, moal ku beuri. Pernah aya mempraktekeun itu loba petani wareuteun digigireunna beak kabeh ku beuri mana-mana mah beuteuh. Lain boga ilmu tapi menyatu antara dirinya alam jeung ilahi. Lain disemprot, lain diracun, tambah edan eta beuri. Kade sabab eta teh ujian tadi kan tadi au malihi urang diuji teu kana awak kana harta. Bukankah salah juga bagian daripada harta kita? Ketika kita sadar, oh ieu teh harta orang teh diuji, keuna ku baleureum, keuna ku wareng, keuna ku beuri. Ulah apa? Langsung ngerem diri. Ya Allah, rumaos abdi seueur dosa. Rumaos abdi seueur lepat ceklan tangkal pare hiji-hiji bila perlu. Salurkeun zat asam dina awak urang menyatu dengan padi moal keuna. Sabab urang kabur sadar dan yakin beuri teh nu tingali lamun cilana keur pare kapelangkan pare datang cai macam-macam beuri teh jutaan lain ribuan. Eta pasukan beuri laleutik beuri nu keuna sahuntut teh sateueu jempol leungeun itu jutaan jumlahna. Maka dalam hitungan menit beang sakota. Itu fakta. Jadi makhluk beuri teh makhluk Allah sebagai datang diutus ku Allah bikin uji petani. Dilawan ku racun tambah edan beurina. Warang dilawan ku disemprot tambah edan warang. Ini cara radikal dalam bertani. Cara bertani secara Islami itu satukan antara diri orang jeung alam, satukan antara diri orang jeung alam. Sabab sarua sadaya gaduna alam. Kumaha carana? Lain disemprot tapi make alamnya. Daun kalikiria bawa ka kotakan, cangkang jengkol bawa ka kotakan, cangkang peuteui bawa ka kotakan. Paham tah urang teh baru kieu kana pare. Itulah cara alamiah, bukan membunuh, tapi mencegah, bikin paham eta kotakan sehingga orang moal beuti. Terus dari berit mah ujian, makhluk menguji urang, maka cekelan tangkal pare, salurkeun zat asam urang, terus urang ngadoa ka Allah, bismillahi tawakkaltu la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, ieu teh sarehat abdi kasab, mudah-mudahan sing mulus rahayu ieu pare ugi kadipanen. Mangga nyanggakeun sadaya-daya ya Allah dina gangguan ieu hama. Pernah urang kitu barang pelah. Kapan teu cari barengan doa. Maka jalma sabar akan melakukan itu. Geus ngadoa masih kitu, sabar kene ya Allah, ieu teh ujian kangge abdi. Arek di kebun, arek di sawah, kabeh ujian. Gitu perceng. Jadi kudu sabar. Lamun kubelit urang tambah apa dimeakeun kubelit moal kamu. So, ngambek we isuk jemprat kabeh tanggal pare. Eta fakta. Kubarang satangka urang ngambek disemprot lain caber. Beak kabeh. Tuh, karena disemprot. Bahasa kolbu dipakai gitu. Tak sabar karena gitu. Kesabaran, kesabaran. Kalau kayak ini terus
Aya Ustaz lah. Mangga. Tapi luar tina tema ya. Mangga. Tapi kalau ngumpul nuju alih esok rasanya menuju balampur ke ambil cai. Sok musuh tah. Eta kumaha hukumna Pak Ustaz sedangkan lauk dirancam teh anu melak itu tah. Kamana we bebas tah anu abdi misalnya di rumah ieu musuh dalam negeri menang lak manehna gitu. Terus laukna bebas teu katingali batesna aya caina balampur mah. Itu tah. Nama teh hukumna itu tah. Eta harus gede kosab abis hari sok karancak pukul musep di mana we gitulah dari pelaku pembukana ieu gitu mengalog lah intina mah tapi kumaha hukumna itu kan Terus manis terang lah terus ayeuna perbandinganna kieu nalika urang boga sawah anu ngelapare saha mengelar pare mah bukan lunak nu ngahirukeun eta pare saha oh eta mah nya si alog gitu nah sadaya ge anu ngahirupan mah tapi aya aturan muamalah maka ibadah itu tahapan-tahapan orang cara beragama itu salah satu anu kaiji adalah naon ayana ilmu tahapan ilmu ilmu akidah ya aya akidah kemudian aya akidah kalau bicara akidah dituna ibadah aya muamalah nah ini kaitan dengan muamalah ijab qabul barogarahna diurang kercai balawahan makarep teuing lah kan kali itu bukan aja kercai balawahan makarep ngancik sakalian saat mah hargai boga tanah itu ada itikat kesadaran diri para pemilik ranca diurang lamun balawahan mah kajeun seolah ngaikhlaskeun tapi geus mulai saat macik hargaan bagian anu boga lahan nah mulai gitu kan ieu teh lain hukum dibolehkan subhan mah tetap subhan tapi karena aya kesadaran tina boga lahan kercai balawahan mah sok lah rek lagi akulah cenah kitu maka ketika Kang Haji museup dina cai balawahan tadi ieu masih kene geus didogkeun tah boga lahan nya itu Kang Haji geus didogkeun kudu boga lahan dan caina keur balawahan keur banjir kemudian cenah cik sakalian geus saat mah bagian keur boga lahan berarti secara tidak langsung anu baroga lahan geus membuat aturan main geus aya ijab qabul keur cai balawahan mah mangga ngan sakalian cai mulai saat mah bagian anu boga lahan itu bagian daripada akad yang dilakukan ku pemilik lahan berarti lamun museup dina cai balawahan tadi nu boga tempat teh geus ngaridog biasa gitu biasa tapi ketika saat itu rata-rata pemilik ranca di Cilalay kan itu akan gitu cara nyiksi kudi ketika cai balawahan yang paling aman museumnya di mana di walunganana itu lebih aman bebas sabab kapan diraca aya walungan kan Haji aya walungan permen anyar sih ya kamu pun ada acan aya nu kali itu gawe gitu nah itu lebih aman gitu maka masalah ini sadar musuh aja hanya sama itu kan Haji lamun cai balawahan mah mangsa harita baroga lahan teh ngaridogkeun karena caina teu balawahan teu banjir ngan mulai saat masuk ke gerendeng baroga lahan teh nah dia tercapai lain melakukan Allah melakukan benar tapi eta tanah aya nu ngaboga da apa ge teu diamisan ku boga kebon amisna usaha ku Allah dicayanana ta eta jadi baheula mangsa baheula sarua abdi kita ngajikeun budak mah ku ketidaktahuan ilmu urang di sana ya pangampura ketidaktahuan ilmu tapi nu kadua anu lebih penting adalah ketika aya ijab qabul ti pemilik lahan jadi di baheula ge urang keur rumah geus kitu
lamun cai balawahan mah geus milik bersama cenah gitu. Sok da cai kerban tapi lamun dikaitkeun jeung hiji ayat apal mah Pak Ibu sadayana itu leungit apal ge teh naon manggi apal di warung manggi di teh anak mana kudu apal urang manggi lele hiji ge kudu di teh di mana ieu balong anu bentas gitu. Kita pemilik gaduh balong acak batur kan pasti emosinya. Kudu sabar. Pokoknya kumaha dosa teu abdi lagi. Ente dosa ngan moal meunang kaistimewaan dipika cinta ku balong urang diranca dikecak batu di alamat urang apa wajar teh. Wajar manusiawi teu dosa. Da eta hak nu ngan urang teu meunang pahala. Leres. Terus teu kumaha nyari Kuduna sabar. Api-api dekatinya makin depan tamu. kan gitu dalam melapis itu sudah api-api dekati ini ada mana sama dengan luar itu dia melapis hari itu mentang-mentang terlapis tanah usaha itu boga semua yang pajak di balikan deui mana lamun rek pas ya justru eta teh salah anu argumen itu teh leuwihane api-api teh tadi kuduna mah kieu bahasan paling bijak mah pancen aduh hatur nuhun tos pangalaan teh teuing hararidangnya tuh kadang kitu nuhun pisan itu tos pangalaan teh nuhun pisan tos hararidang cukup sakitu eta bahasa ulah apa bari seuri gitu eta kira-kira zaman lawan mali gitu kan mali kan mah Abi kayak motivasi ayah tema abi kabukur Pak Ustad di kebun aya malah puteuy tuhuan dari anak terus puteuy dari anak lawan mumun eta dosa teu urang gitu bangsa salahan terus bunang di anak mumun mah bakalan anak aja mereka emutan Pak Ustad terus gimana keburuhan itu mumun yang mana pengalaman datang dari buruhan. Nah, ayeuna jika kejadian deui kasus urang boga tangkap teuing ka ngajiban boga tangkap teuing. Aya nu maling teuingna kasompokan beuteung teh kan mesti haragap. Ceuk ka ngaji teh alus bahasana. Nuhun mah tos pangalaman ulah ambek bener bahwa kan bisa mah sesakeun sa. Ieu mah naon? Sareng deui mah itu terburukna gitu tah. Mungkin berisian amak Gusti. Ngan tah eta anu sabar teh kitu ulah nyarekna kudu nganuhunkeun nuhun tos pangalahkeun bener teh kan aja bahasa nu bener teh nuhun tos pangalahkeun emang pawa balik teh tah jadi urang nganuhun jaman budak ieu daerah manehna gitu masih apa gitu bisi kajadian deui ka ngaji tanggal beuteung mengalah dan di pasar kebon geus nampak nuhun mah pangalakeun beuteung tah bisi aya ngasaan ditundaan ku abdi gitu itu lebih baik lagi seperti itu jadi ulah dilaporkeun ulah lawan dicarekan cukup ku nuhun we itu pancen kitu tah jadi nuhun pangalakeun lauk geuning harari dan terus pangalakeun nuhun bisa abdi teu kudu capek gitu ngomong eta tapi nyuhunkeun kangge meuleum nah itu bahasa yang lebih bijak sabar karena begitu ulah dibawa kana gitu mereka mau dibawa kali kan beres apa dua berbulu gitu tanu itu bakal naon eta jalma anu tadina maling digitukeun mikir erana luar biasa gitu tahuran perlu ngadidik model gitu tuh ya tadina mah teu ikhlas banget. Akhirnya mencoba untuk seperti itu tasabar teh yuk terapkeun dina berbagai macam tadi tilu perkara hiji untuk iba ka awak dua ka harta tilu kana ka anak jadi lamun budak kurang badal teu moal lamun geus kitu mah ieu teh ujian teu urang ya ditampi ku abdi gitu tah sebentar lain mungkin pancen dikantunkeun naon
dengan penuh kesabaran waktu itu, ikhlas sabar. Teh itu Allah merasa malu untuk membentangkan catatan amal orang itu, dan Allah merasa malu untuk memasang timbangan. Gerek aja, jangan sabar, ternyata sabar teh luar biasa dahsyatnya gitu. Dan kita teh pagawean lain memeh lain pagawean enteng, tapi pagawean yang luar biasa. Makanya wajar dalam Allah yuhibbus sabirin. Kalau kita cinta aja manusia sabar. Yuk, ending orang terakhir dari masih poin sabar. Orang tutup berdoa kepada majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.